anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung. Judulna Beurit Bodas. Ya dongeng karangan Watatangnya ayeuna teh karaos, nincak bagian ke-27. Sewangan. Ari odang ngajeng saman tului ngararep di imah Mang Suli. Tapi saman jeng odang tesarare ngajaran tulwe ditepas sabab rek sare tengarasa sieun makhluk nu tadi datang deui. Ongkohan eueuh pitunduheun. Sedeng Mang Suli ngampih di kamarna sabab peuting keneh kakara setengah dua. Nepi ka bedug subuh, odang jeng saman tesare sakerjep-kerjep acan estu cacap sapeuting jeput tina bakating ku sieun didatangan deui ku juri. Sigana teh kajenting panon beleal tibatan korban ku bangsa juri. Man, geus beurang ning teu euyah geus anu ajan. Yo urang baralik piraku sugan waya kieu mah baya kana bangsa juri, ceuk odang ngajakan bali. Kilanan ngadaguan Mang Suli nyaring, mah henteu pamitan heula kan boga imah atuh. Malamun seug di dieu aya leungiteun, meureun dewek jeung ilaing ka tidak resa. Buri-buri baralik teu bebeja ka pribumi aya leungiteun. Moal dengan juri teka dulu, cek paribasana purkuntul karitungular, gagak karitungak, cek gitu. Temal saman. Hunyekah orang segedung dewa tunya. Oda ngagugu kana omongan saman. Tekung si dua tilu menit Mang Suhdi norojo reka tampian. Ah, gening mang senyaring, nyata mang kuring teh, ayo teh. Rek balik weh tadi nage biya teh ngan mang senyaring. Ngojung rek balik madagis berangan omat isuk. Di mana si Komar daikeun ngangkir guruna teh si lain ka dieu deui ngabejah deweknya. Insyaallah Mang sugan ada halangan ka tu Mang. Heuh jung ka ditu pamajikan ilaing bisi ngarebarebeun. Temal Mang Suhdi jerut samanjeung odang tarurun tuluy ngaleos baralik ka imahna sewang-sewangan. Kira-kira jam 7 isuk-isuk harita saurang awewe keur sasapu di buruan imah. Runtah digunuk-gunukeun kalawan diwadahan kana tolomong butut. Tapi teu dipiceun malah ditamrukeun dihijikeun jeung kotoran domba keur ngagemuk sawah. Si horeng awewe nu tasasapu teh Nyi Sarti, pamajikan Inon sanggeus namrukeun runtah kalacat ka dapur. Maksudna rek nempo cai naha geus ngagolak acan sabab keur naheur cai. Kabeneran cai dina seeng ngageus ngagolak kalawan harita keneh ngeusian teko nu geus meunang ngentehan. Teko geus dieusi tuluy ngagegero Nyi Onih anakna. Maksudna mah digegero terek dititah nyokot bekong di bapana tayalian di inot urut peuting anakna mikeun cai kopi jeung sepancau nangka. Nih, Oni, cekok cokot bekong bapa maneh. Tapi nu digegero teh nu nembalan bari canyaho anakna korban. Nih, Oni, cokot bekong Oni. Ka mana umah teh nya digegero sababaraha kali teu nembalan ka wae cenah. Piraku hees kene onaman mada sasari ge subuh-subuh geus gorejag mang neuhkeun cai. Piraku katampian can balik kene sakieu panon poe geus moncorong. Nih. Oni. Be. Sugannya molor kene budak teh. Nyi Sarti siga nu keuheul. Dumeh ngagegero ka anakna sababaraha kali teu nemalan-nemalan acan.
koloyong nyisar ti kajero tuluy nempok ka kamar katingali nyi onih anakna ngarengkol keneh. Bari ngagojo disimut meni buni pisan ukur katemong sirahna saeutik. Nah eta umat paingan di gagero teuneuh malan wae atuh masih keneh ngarengkol ini onih. Kurang ya geus beurang. Aya hees ka bina-bina teuing ari manehna onih. Onih. Sugan ku dijibir sagegebirna ku aing. Pokna bari asup ka kamar. Cegkana simut pelewer kunyisar ti dibabetkeun ka sisi tuluy ngagebi-gebi anak awak nya onih anakna. Geus kitu gulipak dibalikeun sabab nya onih ngarengkol nongongan na ari gulipak malik jerit nyisar ti ngajerit. Tarikna keur bari ngadareg deui. Ari teteh lumpat ka tepas ngagegero anakna nu dua nyaeta. Nu pangais bungsu jeung nu cikal dua nana lalaki. Kabeneran anakna katut minantuna keur di dalapur. Ting bertek nyalampeurkeun pok anak nu panggedena lalaki ka talaganda. Nanya bari kaget campur eueus. Dumeh ningali nu jadi indung ceurik bari gagarabagan. Aya naon, Ma? Ma, aya naon, Ma? Pokna bari kalacat arunggah ka tepas. Samalah inon ge harita siga nu sadar manehna nyampeurkeun sarta nanya ka Nyi Sarti pamajikanana. Kunaon maneh Sarti? Aya naon ieu teh? Ceuk inon. Aduh Gusti, nu Maha Agung kana. Kana itu si Adi sia depan beuheungna cacat bae Gusti. Nyi Sarti matak ngageunyleungkeun harita nyebutkeun anakna paeh bari terus jejerita. Atuh anakna nu gede jeung minantuna ting beretek maruruk ka kamar. Samalah inon ge sanajan bari ingkluk-ingklukan ka jero neang anakna. Gauk anakna nu lalaki ceurik kitu de minantuna inon jejeritan. Akhirna Nyi Sarti ngelepek. Kapidara kulantaran di imah inon ting jararit burudul masyarakat di atalembur. Awewe lalaki daratang kalawan arungga. Harita inon menite sirikna mebet-mebetkeun maneh ningali anakna korban. Kalawan beuheungna cacat gorowong. Inon totonyok babadug korsi di tengah imah tinggal ruling kajejekan. Orang bener harita inon sadar teingat yen anakna korban teh sasat di rogahala. Kalawan diguna sita ku diri maneh. Hakekat namah nyata ku siluman anu ngaraga sukma kana kurungan peting tadi. Dapuguh kasebut naga jelema tomboroning ningali atawa ngadengnya nu maot samodean nyoni. Aya nu ngarogahala cacak nu maot ku panyakit atawa ku kacilakaan ge. Samodea nu katabrak ku tutumpakan nuragrag tina tatangkalan jeung nu sejen-sejenna sok bujur. Komo ieu samodea Nyi Oni bari geus teu aya nu ningali kana kaayaan ragana geunyeuleung alabatan tinaon. Ocohagna mah guyur salalemur ear sadesa. Nyaritakeun jelema harus caritaan jelema harus alabatan ti goong. Beja pabeja-beja beja nyebar ka suklakna ka siklukna nerekam ka mana-mana. Harita jalma-jalma nu salemur jeung inon meninga gimbung minuhan buruan. Malah nu arunggah awewe lalaki bari geus ningali kaayaan layon nu rupa-rupa sangkaanana. Ceuk ieu majarkeun Nyi Oni meuncit sorangan dumeh beuheungna ngolohkor. Ceuk ieu majarkeun aya nu meuncit. Ceuk ieu dirogahala ku satogalak ngan aya oge nu ngajadikeun aneh ku narempo layon. Lamun teh mah Nyi Oni meuncit sorangan atawa aya nu meuncit meureun kudu aya getih dina ragana. Tah ieu mah da teu aya getih saciduh-ciduh acan. Pakaian biasa bersih ku dasar eta nu nimulkeun teu kahartina teh harita. Masyarakat eta tempat nu sakitu puluhna urang aya nu keur nanya ka inon tina alat Nyi Oni korban. Tayalia nu keur nyana ka inon teh katelah Mang Suhdi jeung opat urang lalaki nu peuting tadi ngararona mangihan makhluk matak pikasieuneun. Pok Mang Suhdi tumanya deui ka inon nu keur melenggu. Ari Nyi Sarti mah pamajikanana harita keur pada ngagugulung. Di kamarna ku lima urang awewe jeung saurang lalaki tengah tubuh. Eta jang inon, waktu penting tadi teu kareungeun naon-naon nya dimaksud ku Mang teh. Nayan unggah ka imah, nanya Oni sameh korban teh pacogregan jeung dulurna atawa jeung nu sejen. Ceuk Mang Suhdi nanya bari neuteup seukeut kana beungeut inon anu masih keneh ngahru. Mata ku kuring geus sama sakali mah teu kareungeun naon-naon, Mang. Ongkohan kuring deh geus babara peuting teu cicing di imah nya tadi ditu dina sosompang. Mingetkeun diri kuring keur boga panyakit nu teu sarua jeung batur. Minangka ayeuna kuring unggah deui ka imah teh bubuhan bieu we ngadegi indung budak ceurik jejeritan. Disangka ku kuring mah aya seuneu atawa barudak garelut. Ari boga timuru kana jadi anak kitu mah sama sakali satungtung buk kitu boga timuru ka dinya mah. Temal inon sajelasna.
Memangnya harita ino nyebutkeun teu ngadenge naon-naon teu aya kajadian naon-naon nutumi baka anakna. Tapi lamun aya nu ningali mah dina peuting tadi memang nyonih korban teh ku inon bapana. Sacara inon teu sadar sabab aya setan anu siluman ngaraga sukma ka diri inon. Waktu inon ditanya alatan nana kumangsuh di guru tak datang lurah jeung pamong desa jeung dua urang polisi rek ngayakeun panalungtikan pamariksaan kula warga nu korban. Sanggeus lurah jeung perangkat sejena, dua urang polisi nempok kana layoni oni, saurang pok saurang polisi ngayakeun pertanyaan ka inon taletenaker. Sedang inon ngajawab cukup kuduka kalawan nyebutkeun geus kitu. Sakitu poe manehna numpi sorangan. Dina sorono ikitu deui ceuk anakna jeung ceuk minantuna bener. Inon tarasa di imah samalah tibeurang ge tara unggah-unggah acan. Tutas polisi ngayakeun pamariksaan ka inon kalawan geus aya jawaban. Gilek polisi malika ganda anak inon nucika jeung minantuna bari nanya perkara nyoni. Tapi ganda jeung minantuna nyoni, minantuna inona dina jawaban sarua nyebutkeun teu nyaho kajadian nyoni. Ongkohan ganda jeung salaki adina misah imah ngan can nanyakeun teh ka Nyi Sarti sabab harita Nyi Sarti acan sadar-sadar. Sanggeus polisi ngayakeun pertanyaan ka inon jeung ka kulawargana. Pok lurah tumanya ka Mang Suhli nu mungaran mere bebeja ka lurah tina kajadian inon nganyi onih korban. Ari nu ngarona peuting tadi saha Mang Suhli? Ieu pa lurah opatan, temal Mang Suhli nunjuk ka opat urang lalaki nu peuting tadi ka bagian ngararona. Jang samana nu peuting teh ngarona teh? Cek lurah nanya kalawan ngareret ka samana. Sumuhun pa lurah, abdi sareng itiluan. Tema sama nunyukkan utiluan nuker tarungkul. Jam sabaraha mimiti ngalidar teh jang saman? Wengi tadi weh tabu setengah sabelas namanya ngalidar teh jalanan lungsur hujan bada asar rugi ka bada isa. Kamana heula peuting ngalidar? Lurah neuteup seukeun. Ari ngawitan ngalidar mah kapali kulon sumeh terasa nguriling. Kapali kidul lajeng kacaket kanang kamuning. Tos tidinya mah teras wangsul deui ka garduh jaran ieu Mang Juned. Ka kantun batre sun. Caman nunjuk ka Mang Juned. Kungsi dikontrol ka dieu. Tah, sabada ka garduh ngabantun batre teras marios deui maksana teh. Mun bade ngontrol ka dieu. Mung palebah pupudunan aya tangka jarak mun nu aya tangka jarak sisi kebon. Abdi sangrancangan rugi regalian bilih nguping sora beurit ting cicit. Lajeng dipilarian bari ku Mang Juned di baterean. Emutan teu pamaya beurit bade digebug ge ku kokol. Naing beuritna mah teu aya, dikorehan teh rungkun-rungkun. Barang badai ngalengkah kana galengan dipengker ka kuping aya sora ngagerem. Atuh abdi sareng ieu rencangan teh maralik. Ana bere teh nyampa ka indung ngajega Jangkung Agung. Teu ngangge kaos-kaos acan estu bulucun sabeulegeunyeur we sanes heureuyan atuh awakna ge buluan. Rarai mah tapi ka sieuneun nanging buntutan. Bara katak makhluk teh seuri meni babara katakan. Terasa sauran kieu. Ieu kaula nu rek digebung ku Andika teh sok gara-garbung ku Andika cenah. Teu kantos memenitan jelegedeg aya istri. Sami mah tapi kagilaeun. Suku duana baruntung nanging tiasa ngaleg, tiasa ngadeg. Ciri hil seuri atuh abdi teh. Sareng ieu rencangan teh. Tos teu ngimut teu naon-naon ting bertek we lalumpatan teu sirikna sagala dilupak. Bari abdi tulung-tulungan kaleresan masyarakat tadi wengi kala luar. Sadayana kala naroskeun. Atuh ku abdi teh dijelaskeun. Saperos anu namanya teh ya. Tema saman ngajelaskeun sajelas-jelasna. Pok palurah nanyakeun di kabatur saman. Nu babarengan ngaronda atuh nu tiluan ge dijawabanna teh sarua pisan jeung saman. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
para mitra sadaya, sakedapan malurah ngahuleng pok polisi tumanya di kasaman. Kumaha samameh urang jeung nu jadi babaturan mangih makhluk anu kitu teh kungsi ngadenge sora jelema boh awewe boh lalaki nu jajeritan? Cek polisi teh para wargi. Abari neuteup ka saman umawi tingawitan ngider dugi ka mana ka makhluk kitu ge. Teu nguping naon-naon apa ari sanes nguping sora bangsa sasatoan mah. Katingali ti imah ieu aya nu turun. Teu ninga apa jalan abdi mah sareng rencangan teu acan dugi ka dieu ngaliderna ge wireh ka bujeng menakan makhluk anu kitu ta. Wika bedug subuh teh abdi sareng ieu pun odang mun naon teh ngararap di bumi Mang Suhdi jalaran sumun bade wangsul teh ngaros tiludeung atuh ari ieu mah rerencangan nu dua wengi ge duka ka mana lalumpatanna teh sadayana ge paburencai pak temal saman teu dikurangan teu diliwihan istuning saujeratna sakumaha nu karanapan ku dirina dina peuting tadi waktu ngarona ret polisi ngareret ka Inon anu masih keneh melenguk teu kecet-kecet. Dupi bapak wengi tadi tengah dangu di bumi anu ngajerit atau wengi dangu soran mata kaget pak? Polisi nanya ka Ino. Berkapa teu nguping naon-naon ti siang oge nguping nu ngajerit ge namae muhun. Iya we namae pun bojo disangki mah aya seuneur rorompok bade kahuruan atuh nepi pun anak parasea sareng saderekna. Temal Inon sajelasna. Kantos lungsur bapak wengi tadi naha bade ka jaman? Naha bade ka priogian sanesna? Bujeng-bujeng tadi ge parang sudah disanggemkeun sali abdi nyingkurkeun diri dina soronoi teh bade tilu atos bade tilulas dinten tara kaluar-luar jadi ieu teu kiat ku panyawat sareng ngaros isin we ku sanes tiasa kaluar sote ka lain rorompok ba kanon teh ka name bieu we wirah nguping biangna barudak jejeritan ka rorompok teh temal Inon kadua kalina langsar rea ngahuleng saurang ge eueuh nu cumarita naon-naon iwati diburuan tinggal letis duka keur ngaromongkeun naon salajengna kumaha atuh pak lurah kakara nyarita deui tumanya ka polisi rupina mah saya canak heula ka rumah sakit supaya sudah diparios heula ku dokter ke kumaha hasil pamariksaan dokter tema polisi atuh harita keneh saurang polisi init kana motor nu maksudna marek menta bantuan ka bagian rumah sakit pikeun mawasi korban. Teu kungsi setengah jam polisi geus datang deui ngiringkeun dua urang petugas ti rumah sakit. Bari mawa blankar nyaharita kene si korban dibawa ka rumah sakit. Dibarengan ku polisi. Samalah Mang Suhdi oge jeung tilu urang tatangana katut lurah marilu ka rumah sakit. Sabab hayang nyaho kana hasilna pamariksaan ti dokter. Teu kacaturkeun tina perkara pamariksaan dokter. Caturkeun layon Nyi Onih geus dibawa deui balik. Bari hasil pamariksaan ti dokter mah Nyi Onih korbana teh lain dipahala ku jelma tapi ku siluman nyaeta ku jalma nu maot marakayangan. Sabagian masyarakat didinya sanggeus aya beja kitu mah Nyi Onih dirogahala ku nu maot marakayangan. Geus tegwe boga timulu ka Mang Arjali. Sabab Mang Arjali ge korban ku bangsa siluman nu mangrupakeun beuri. Geus kitu mah layon dipulasara sakumaha mistina para wargi. Rengse di salatan tuluy dikubur di hiji astana nu pernah natus sabara jauh ti imah Inon. Sorena kirawan ci asar sababar urang jalma anu kakara ngadenge yen Inon kapapatenan ku anakna kakara datang. Di antarana aya saurang awewe tengah tubuh tajadian biwarni indungna si jenil jeung sababara urang tatangan lalaki tatangana. Ari si jenil mah harita teu datang samalah can nyahoeun Inon kapapatenan ku anakna. Sabab keur nyabaka kota anu datang nak mah biwarni jeung minantuna nyaeta pamajikan si jendil bari ngarais baskom dieu si kubeas nanakeun aya kaingetan milu bela sungkawa ka kulawarga nu kapapatenan samalah biwarni mah beasna ditumpangan ku cau sasikat kitu dinu sejen satiap nu daratang babakuna mah kaum wanita pada marere kaingetan da geus kitu ka ilaharanana di kampung mah lamun aya nu kapapatenan jarang aya nu marere duit tolobana marere beas atawa segon jeung cau. Inon mah tadi ge sabada layon dibawa ka astana teh ngampi deui ka tempatna taksiran ngarasa era jeung rumah sakit boga awak pirujiteun batur ngan anu aya di imah lintang ti Nyi Sarti pamajikanana jeung anakna katut minantuna ari mah esah indungna Inon di bejaan indungna maot ge teu datang sabab geureuh. Nyi Sarti hampura bibinya lain goreng hate atau banong torekeun maneh ibi terenteh ka ka dieu. Bugo bieu ibi tas balik ngawurkeun gemuk ke bebeja ka bejaan kujang saman.
cenah Nyi Sarti kapapatenan ku Nyi Oni. Dalamun ngareungeu Bejati tadi nama piraku, ibi jeung nu jadi anak teu buru-buru ka dieu. Cek Biwarni, sanuk-sanuk ka Nyi Sarti da memang nya Biwarni teh minantuna. Jeung minantuna kakara nyahoeun bieu. Teu nanaon bi sawangsulna kuring kudu dihampura. Teu ngabejaan ka ibi kitu sotenan ku eueuh jurungkeuneun. Aye geus nu jadi anak jeung minantu rariweuh komo kuring mah kakara inget bieu. Temanya Sarti bari nyusutan cimata kutungtung kabaya. Ya tu Nyai hatur lumayan ibi milop ela sungkawa atuh ieu ye ti Nyi Ana. Biwarni ngasongkeun babawaan. Ani ngariweuhkeun atuh Nyi bi hatur nuhun Nyai. Sawangsulna ceuk. Temanya Ana harita kaingetanna ti Biwarni. Jeung kinu sejena dibawa ka dapur ku minantuna Bi Sarti. Kaeku Nyi Sarti kalayan dieurihkeun kana baskom. Baskomna dibikin deui ka nubogan. Kana baskom gede urang para mitra di baskom leutik. Nyeri naon Nyi Oni teh Nyai? Biwarni nanya kakara nanya ka Nyi Oni. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
mitra kaum dangu. Mangga urang teraskeun ya punten para mitra dalami. Harita Nyi Sarti barang ditanya ku Bi Warni tuluy ngajawab. Numatak teu gering heula teh naon Bi samalah pada magrib teh. Ngirimkeun cai kopi jeung si pancaunang ka bapana ka nyawan sote tadi we. Isuk-isuk kukuring digegero ti dapur sababara kali teu nemalan bae. Disangka kukuring mah sare keneh barang ditempo ka kamar. Kasampak ngarengkol keneh we bari ngagojo di simut. Harita kuring ngarasa keuheul simutna dibabetkeun terus awakna digebig-gebig bari digegero. Kulantaran teu nemalan wae nya awakna dibalikeun ana bareh teh jerit we kuring teh ngajerit terus ngagegero barudak. Ari kitu kunaon atuh Nyai? Bi Warni neuteup semu kaget. Dihara rese ku Nyi Sarti dicaritakeun beuheung Nyi Onih Cacad Gorowong palebah genggerong. Atuh puguh Bi Warni jeung nu sejena tinggal lenyap. Sawalah minantuna Bi Warni make jeung nungkupan pipi bari ngabiri-giri. Pok Bi Warni nanyakeun deui. Eta Cacad beuheung teh kumaha Nyai? Naha Cacad? Meuncit sorangan? Duka teuing atuh Bi ceuk uring ge. Nyahon jadi anak kitu teh tadi isuk-isuk we basa kukuring diteang ka kamarna nyampak geus kitu disebutkeun aya nu mahala heumahala sorangan di kamar meureun kudu aya getih da ieu mah angel jeung baju bara resih eueuh getih sa kecelak-kecelak acan nganurutkeun ceuk katerangan ti dokter mah cenah majarkeun di roga hala ku sato anu ieu nu jahat kunaon nya meureun nya ku siluman bae Nyi Bi Warni rada kerung. Ku sato siluman naonnya kira-kirana? Duka teuing da kuring ge asa kakara nyaho aya sato siluman. Tema Nyi Sur Nyi Sarti. Pok atuh Nyi Anah minantuna Bi Warni kakara nyarita. Mungkali atuh ceu aritos aya katerangan ti dokter kitu perkawis Nyi Oni Diragala ku sato mah sing atos-atos bilaya kajantanan di anu sanesna. Nya atuh Nyai nya kade nya geus aya katerangan kitu mah teu kitu ge ngenong atuh heula di ditu kana sejen meunang 2-3 peuting mah. Atau tepi katujuh nama Bi Warni mairan. Eta ge kitu maksad Nabi ngan kumaha itu bapana budak dibawa sok sieun ngabarubahkeun kana dienongan ari ditinggalkeun kumaha sok sieun manehna aya kahayang bari di dieu eueuh sasaha nyari ti beurang mah pasti arayangan ti peuting. Tema Nyi Sarti ngarasa bingung ari hate mah hayang ngenong heula ngan melang kudu jadi salaki nu keur nyandangan hiji panyakit nu geus aya bulana teu cager-cager samalah asa beuki parna. Nah Nyai malain ibi teu sono ngobrolnya itu di imah eueuh sasaha pisan sindil keur nya baka kota. Eta mah kitu we omatnya ulah dipake pikiran teuing nya. Kudu sing sobar sing sadar da nya kitu perkara patokan mah. Teu bisa diukur ku urang mana kitu geus tepi kana titis tulisna ti Nyi Onih teh kudu kitu. Doakeun angguran mulang ka alam barjah masing diterima iman Islamna. Masing dilegakeun di alam pakuburanana. Oge masing dihampura dosa perdosaanana atuh kitu deui. Nyai jeung Jang Inon sakula warga di dieu sing sarehat sing jalalang larnya. Hatur nuhun Bi hangen hampura we abdi teu cai-cai acanya. Keun bae Nyai dari saya mah yeuh atuh Nyai. Mangga Bi tema Nyi Sarti. Jerut Bi Warni turun, harita teh para mitra jeung Nyi Anah minantuna taruhun tuluy ngalaleos barali. Atuh nu sejen kabawakeun baralik sewang-sewangan. Datang ka imah si Jendil geus nyampak aya ka karajol pisan tas ti kota samalah keur diuk jeung anakna dina babalean ditepas sabab rek ka jero teh pantona dikonci. Hal eta geus balik geus dina dieu ceuk Bi Warni bari ngalacat unggah dituturkeun ku Nyi Anah minantuna ngelek boboko kosong. Karajol pisan tas di marana tuh itu mah puguh teh Nyi Sarti kapan Nyi Onih maot. Tema Bi Warni. Onih? Onih mana mah? Si Jendil Allah. Nyi Onih anak Nyi Sarti si non. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iraha mah? Si Jendil ngajenghok sabab teu nyaho Nyi Onih maot. Teuing wayah kumaha kumaha nama ari maot nama ngan kanyahoan kesote. Ku indungna isuk-isuk disangka ku indang nusare kene. Sabab digegero teu remalan-remalan. Ari nita tangka datangan teh tiang ka imahna ka kamarna kalawan diguguya. Wayah kabeh. Teu nyeri naon cenah mah? Si Jendil talete. Nuh maksudna mah nutur bari nuturkeun asup ka jero. Pok Nyi Anah nemalan ti heula. Teu gering teu naon Kang ngecek indungna mah palebah beuheungna cacat gorowong. Da kuring mah tadi ge ngadenge meni asa ting sariak, meni asa kukurayeun. Komo lamun ningali nya. Nya tadi isuk-isuk samaya di pulasara teh di bawah heula ka
rumah sakit dipaliksa ku dokter majarkeun teh cenah ku sato kitu anu galak. Ari katama-tama Kang Inon teh beki ruksak geuning nya. Namana tepung kitu jeung Kang Inon? Tepung mah henteu ngancik pamajikanana we samalah sarena ge misa dina sosompang. Cik Nyi Ana. Tuluy ka dapur mirun seuneu ari si Jendil sanggeus cucu-cucu disalin. Jerut turun bari mawa tolomong jeung arit maksudna mah rek narijuk. Ngasau heula para mitra sadaya, ngasau heula ngasau ngasau. Kocapkeun bada asar di imahna Inon. Loba jelema aya kana 20 urang. Si horeng harita diayakeun tahlil kalawan dikokolotan ku Mang June nu peutingan nyonih korban teh. Satadina mah keur Inon teu ngidinan diayakeun tahlil dengan awahing anakna nu cikal ganda jeung minantuna keukeuh rek ngayakeun tahlilan. Kitu ge parere omong heula jeung Inon sabab Inon tetep nolak diayakeun tahlilan. Nepi ka Inon awong-awongan ngan henteu didareng. Mungaran mah jeung kadua poena tahlilan bada asar. Nincak katilu tahlilana sabada isa. Sabab bada asar loba keneh can baralikuli ongkohan waktuna asa kabereng ku banci magrib. Ari kitu bada isa jongjon masyarakat keur araya kabeh bari teu kabereng ku waktu. Inon mah timimiti diayakeun tahlilan ge teu daek ngilung ngariung. Sabab ku teu satuju diayakeun tahlil katamah-tamah henteu sehat. Parang tiluna nincaka ka malam Jumaah kaliwon pisan. Di luareun wawangunan meni sepi jempling. Masyarakat eta lemur nu teu mariru tahlil geus narumpi di imahna masing-masing. Kahijina taririseun, kaduana mah sarieuneun dumeh nyionih maotna aya nu ngarogahala. Kacaturkeun nu tahlil geus beres disambung ngaropi bari ngawarangkong ngaler ngidul. Sabagian aya nu nyaritakeun tina perkara usaha, boh kana urusan kuli, boh kana urusan dagang. Nyebutkeun ti iseun sabagieun nyaritakeun urusan pakaya jarang kajadian diganggu ku hama. Teu ku hama kahalodoan, teu lila sabada ngaropi masyarakat teh minu tahlil nungtutan barali ka imahna sewang-sewangan. Nupang panerina balik nyata Mang Juned jeung tatanggana tiluan bari nu saurang mau obor da puguh can bijil bulan. Sajroning keur laleumpang teh nu duaan mah tatanggana Mang Juned galecok ngobrol. Perkara Inon boga panyakit teu sarua jeung batur. Jelasna boga panyakit matak jariji panu ningali. Komo nu saurang katela Wahid ngomongna make jeung bibiri gidigan. Nya. Panyakit naon anu tumiba ka Kang Inon di atunya? Beungeut jadi koromod asa beuki hideung. Suku duana jari ih ceuli kardawia jeung semu beureum. Bari sok gigetret kaos nu budug. Moal Kang Inon boga panyakit kotor mah kitu Mang Juned. Nyawa teuing atuh eta mah geus kitu we manehna kudu nyanangan hiji panyakit nu matak pilujiteun atuh. Tema Mang Juned teu bisa mastikeun kana urusan panyakit nu tumiba ka diri Inon. Calengkeung saurang deui katelah udan ngomong bari ngumpat-ngumpat ngapit
buar ngulat ngait awi pagar. Nah, punten ngupatnya ngupat ngapit awi pagar nu geus bujeran bajred meunang ngadudut sisi kebon awi teh. Waktosna seep. Dwi ka diheula para mitra carios nyambung nu judulna nyata berit bodas. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawin jeung. Langkung saur bahet sarek dina mang dongikeun dongeng kirang juga makeun hapunten nu kasuhun. Mangga para mitra sares kirang sono ai sono na mangataku. Sono na mah kabina-bina hoyong teras ngadongeng namung waktosna kabujeng seep. Sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.